Ada si Nge, mana si Nge? Di Dago goblok. Teko baik nonton sakaganggu wae Di cek ngate. Dago di bengkel. Ada mal oli. Ada si Nge masuk ka dieu si Nge. Parah. Tuh ada pun ada masa cai lah. Ari si Nge di ditu jeung saha si Nge? Jeung Aye. Yo. Ari Waat teh kosong panggih jeung si Nge. Parah. 2 bulan sekali. Oh, 2 bulan sekali. Ari si Nge masuk mandi. Parah. Parah sarwana. Sarwana gue si anjing. Aja dong wae goblok, aja dong wae. Mang Atek aya satahun teh sabaraha bulan Mang Atek? Euy, tanyakeun nek apa adanya. Pinter. Nya. Ari sholat duha sabaraha rakaat? 40. Pinter. HDG. Sia goblok. Batu rajin euy 40. 40 nya. Sholat maghrib 40. 15 rakaat. Pinter. Tapi goblok. Kakarang adeng ya. Salat maghrib 15 rakaat. Teuing lah eta. Kumaha niatna Mang Atek maghrib 15 rakaat teh? Maksudnya. Coer Ustaz. Aing coer ieu. Bacaanna kumaha? Teuing ajakeun ka indungna.